geus penjenis deui tanda cinta teh. Tanda cinta nu teu bisa dibobodo teh ya. Jerawat meni beureum kieu pencet kitu sieun perih. Antep we. Tapi asa ngagukan, asa jadi panyari deui. Keun urang ingkeun nepi ka asakna siga cinta kuring nu keur mimiti ngacambah kaluar tina kulumutna ngaliwatan cahaya anu sumorot tina soca anjeun akang. Nya geuning jadi panyari keur beungut kuring. Cek batur mah ngalakai indung, saur bapa mah irung jeung halis kuring teh nyepris pisan pangambung jeung keuning mamah. Ari gado ngalaka ening nini kuring. Naon deui nya nu jiga mamah teh? Oh nya biwir jeung buuk kuring, cenah kembar jeung mamah teh. Tah palebah awak ngalaka bapa. Lebah lempang cikih pisan pada ngagarblay. Saur Mang Omen mah kuring teh fotokopiana bapa. Ari bapa nya ti saha deui ari lain ti bapana mah. Nyaeta aki kuring. Cenah eta oge da kuring teu kungsi pendak. Anjeunna kabujun ngantunkeun. Mugia ditampi iman Islamna diasih ku Gusti Nu Maha Suci. Amin. Euleuh eta naon anu kalaluar tina kalangkang beungeut kuring? Asa beuki ngalobaan. Ambuing. Oh nya kaharti ayeuna mah dina diri kuring teh aya mamah, aya bapa, aya nini, aya aki, aya uyut, aya bao, aya karuhun. Oh nya. Aya walungan cinta anu ngembat panjang pisan. Ngaliwatan abad-abad kahirupan. Eta walungan ngocor ti Rama Adam jeung Ibu Hawa. Oh nya. Dina diri kuring teh aya cinta aranjeun dina diri kuring teh. Walungan cinta nu ngamuara dina diri kuring moal digegeuleuh moal dikokotor. Mugia Gusti ngaparing ngarajing ka diri abdi. Ayeuna hati kuring keur beujeuhna bungah. Cinta anu mekar dina dada barengan jeung jerawat anu melentung dina ieu pipi. Gerang ngarandakah, terus kembangan, terus buahan. Walungan cinta nu ngamalir dina diri kuring. Walungan cinta nu ngamuara dina diri kuring sina ngamalir terus nepi ka anak incu, uyut, bao, nepi ka turunan pangjauhna. Pancen kuring bajong sakuat tanaga sangkan kasucian. Eta wahangan cinta teh ngamalir terus nepi ka samudra rahmat Pangeran. Insyaallah ieu jerawat beki asak, ieu hate beki nyanyautan. Akang ari ayeuna di mana?